tadi tukang dia Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel gue, teman-teman. Kita mau bikin video lagi, yaitu video bersama Oci. Mudah-mudahan dia bisa berubah. Kita usahain sedikit-sedikit sehingga mudah-mudahan deh kena isi gue belum ingin ngomong. Mudah-mudahan Oci bisa menjadi lelaki yang benar-benar lelaki gitu, lelaki normal ya maksudnya. Bersama Nijar dan kameramen Acil. Tapi di sini kameramen sekarang punya tugas yaitu jadi ocong-ocongan. Ocong, ya. Bro. Iya, lu nanti bantu gue. Entar ada yang ikut lagi. Jadi sekarang mah Nijar teh mau di-prank. Sekarang mah Nijar bantu nge-prank gue. Ya Allah, hilang ustobat nge-prank aja. Sekarang kita dandanin dulu dia, terus dia ngumpet di belakang nanti. Nanti setelah gue ngobrol-ngobrol sama si Oci, baru prank dimulai gitu loh. Jadi seru gitu. Siap. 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 Oke, let's go, Cil. Yo. Bro, sekarang Jenijar udah beres nih dangdanin si Acil. Mana bisa nuke nge make upan euy. Anjing enggak apa di make upan kudunya lamun ngeprank. Edan ki Acil belerin. Acil belerin mantap. Cil siap ngeprank. Siap. Siap. Nah, jadi engke Acil ngumpet dulu di belakang. Terus pas waktu di kodoan. Dulu cek aing kumisna dulu. Gele anjing kali. Kacit tuh pocong aya kumisan. Dulu kumisnya. Nanti Acil ngumpet dulu di belakang. Udah gitu nanti pas dikodeun dikodeun gitu. Iya, sungut orang Sunda mah. Biasa sungut nak ya. Tah, terus dikodeun nanti udah dikodoin, kodoin. Aku udah salat kodo. Aja sing keluar ya. Siap. Oke, Cil. Ke belakang ngumpet, Cil. Tidak nong guys, sisi dulu. Please don't be bad. Hop. Makan anjing setelin bahagia-bahagia. Oke, sekarang gue mau ke tempat Neneng Oci. Coba deh, aku minta permintaan Oci sekarang rubah penampilan saat ini aja. Gilang pengen lihat. Saat ini aja nggak bawa baju . Gilang bawa baju loh. Oh, make up gimana ini make up? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Kita kan harus merubah sedikit-sedikit sih. Dan kita harus merubah mulai dari sekarang, kalau di nanti-nanti nggak ada mulai tungtungnya gitu. Lihat dong, Ci. Kamu itu pantas loh kayak gini. Kamu itu ganteng, nggak tahu. Normal aja gitu daripada kayak gitu-gituan. Nggak ada gunanya, dosa lagi gitu loh. Sumpah, kamu itu ganteng banget loh. Apalagi dibuka kacamata, coba lihat. Buka kacamata. Mendingan udah berubah jadi gini, Ci. Pekerjaan yang lain ada banyak yang halal. Insya Allah. Sekarang jadi udah jadi laki, soalnya juga udah beda sekarang mau. Gimana, Bro? Gimana, Bro? Nyigrim. Wah, mantul. Oke, ciao. Kita sekarang pulang ya, Ci. Suara asli naki ya, tuku mah ada serah. Oke, sekarang kita pulang. Marilah pulang bersama-sama. Lanjut. Marilah pulang
ke kosan kita balik anjing ah. Nyata ngejedog di jalan geus peuting hayo we ku kulintingan wae urang teh geus hayang molor hayang molor jedog sia teh tisuk gawe ningalikeun gawe jam sabara gawe manggung manggung jam sabara jam paling jam setengah jam tujuhan jam tujuh berangkat mungkin teh pola isuk-isuk atuh enak geus jam 3 ada emang niat narek etan teh begadang erek begadang begadang jangan nah, soalnya lah bisa kuat eta mun tarasare gitu nya kuat teh kuatnya dikuat-kuat kan jeung kebutuh hebat teh bae jangan kebelah dieu ih ke mana jauh aja jangan kebelah dieu sieun sieun teh ci emang sieun kumaha sieun di dina sekolah nu nanya wah nah mun ada tukang dia poe kumaha angkanya jalan teh euy di pararoyek kitunya. Ieu mah yeuh istara dipake nya model ruko-ruko itu ieu nya. Anu geus puguh teh payu-payu ente. Oh jadi tadi ngusian nya ka ruko ieu mah. Iya. Tuh. Gah. Nah. Heuh bener ieu hawana beda sia ci euy. Asli banget ah aya. No. Jeung kosan teh maneh mah udah meni di ieu oci, meni di nu pararoe kosan teh abang kosan bencong. Jangan. Ini ya, ieu mah keur mitina ka luar sia ieu mah cing. Ulah ngomongkeun kita nya aya. Aing mah ngeun ningali goblok ah. Aing mah lebih mana emang? Mung ningali ya di tuh. Naon? Ningali naon? Aing mah naon oci nya? Ningali naon? Henteu tah bieu dina kamera aya. Na kamera naon? Na kamera aya. Wah. Ada kamera ayam. Nyawa. Ayam naon itu cimijar urang mani. Di luar nih. Nyawa. Kan tuh tadi mau mobilan atuh di luar. Mana tinggal itu uwana naon. Mana uwana naon. Tadi ayah. Tadi gitu luar. Ece. Ujang. Naon. Gak nyakun balik. Ah mung si. Apa nih erek balik. Tuh. Ayah mung ah. Mung ah. Kumaha yang balik? Bisa ngompol di dia kumaha tuh. Ah, aing mah sieun ah. Mau balik. Anjing, ai tadi teh geus jadi lalaki. Ke panil gerek balik. Anjing sorang ro badeh goblok. Reuwas aing deui reuwas sieun. Mung ah sieun ah. Cuma anu ngareuwas urang oci. Yo is. Balik ah. Ih. Sorang atuh ngobah gila. Lempang tarek. Geus di mah aku. Itu ayah tadi tuh. Ah, anjing sorang atuh goblok. Tadi mah gerem anjing. Naon eta? Mung ah mung ningali. Mae tadi sorana heuh ayeuna jadi. Mung ah naon leh? Sieun ah. Sieun naon balik-balik. Sieun mah aya tilu. Anjing tadi ge tiluan ayeuna sorana. Tadi ngagereum geus ningali jadi. Halo. Ma. Wah, cing naon? Mung ah. Era dang, era ku jeket kulit. Lain era-era nari sieun kumaha? Ari Ciona rek kumaha da mun bisa era-era teh kitunya. Kumaha lieut teh mah. Keluar deui geuning ieu. Sorana. Congna ih. Amin. Tu anjing goblok eda we ceram. Naon? Oci kunaon? Eta aya naon di tukang? Tukang naon? Tukang dagang mah tadi ge aya tukang asin. Mung ningali mung. Kunaon? Awe naon? Tarekan. Teh heula geus jalanna goreng ih. Baur atau kumaha ieu ah oh, misi milu milu ka mana milu ka mana tadi pikir naik mobil hek mung ningali milu ka mana ari oci mung ah mung pokona mah mung yang balik ah mung ah sieun panggih eukeur oci leh sieun kitu atuh euy da mana mata sieun geu kieu carana mah mung kunaha ieu naon ya tuh itu bae naon eta tukang ah mung naon kunaha eta di tukang dia ah aya naon.
daunan naik. Ambung aku tuh nyali rocoe, kue aku nyali rocoe, kue aku cana uwi. Kuna. Mung asion aku balik asion sumpah asion ayah naon. Jadi asion ayah naon, ayah jadi minusion ih. Nyawa. Ayah naon. Ayah nu bodas piang, mung ningali, mung ningali. Ayah nu bodas naon, he. Mung ah, mung lah dia kuasa ngomong kan ando, bisa nuturkan ayo ini. Atau gerak tere kendi. Tuh ayah deh. Bung. Ayah naon. Ngomong sing jelas ulah mong daur jadi sieun. Ayah bodas si tukang nambung. Nu bodas teh naon? Nu bodas teh naon sebutnya? Data ieu mah nu bodas. Nyao. Aing teh sieun. Geus naon? Balik embung. Mah nya kan geus jadi preman tadi teh tapi borang. Aing reman sora. Ay sieun anggor reman ge reman anggor ya dinian dikutuk-kutuk mambung sieun. Aku terus naon atuh sing bungu. Yo. Tinggal heula tinggal aya tukang. Una naon? Tuh udah una naon? Nyase. Tuh mana? Yes. Da tadi mah aya di dinya. Nginum lah. Cang nginum mana yang apa lah? Nginum lah. Anjir, mending sok rat. Ayo cik, naon? Panik, kita mah panik. Panik, kurang nih mah. Panik. Nginum lah. Kumaha bieu? Itu tadi aya di dinya. Di dinya. Oh, tempoan kana kamera deun. Naon dina kamera? Ya di mana? Mung aneh ngelika tukang lagi mung. Jadi tuh udah kamera di tukang ayah nubodas. Nubodas kenaun. Nyawa ngelain mau jadi kayak gegetret siun tuh. Hari gegetret dari ibu siun tak suka pakai sangan karena sira-sira. Punang. Ayah nubodas tadi ah. Nubodas kenaun. Waduk mau nubodas. Mung tuh di tukang. Aduh. Tukang dagang tadi mah. Lain. Ah. Segala wae mung. Ek balik mua itu. Oh, ayo balik atau matakna terehkan geratu siun aing na. Anjing. Tadi tegas jadi lelaki. Pan tadi saya tegas jagoan. Tapi mek. Aing reman. Aing bodas gitu madam bung sieun. Baru ada lelaki lo. Wah lelaki wop. Wah awewe banci sieun. Kunu gitu maaf. Aing no bodas teh lau nupugu. Sing jelas detail. Si pugu nao sebut ke nao no bodas teh. Oh udah tadi air di dia tak. Aung aing na sieun. Bisa jadi sudah imperer gerak anjir. Sok maradodel. Bodas. Ngejek ini nge channel kita mulai dibejakan. Oh, naon. Sebutkan. Sebutkan naon. Mau ngabisi mimi lu, ah. Karena orang yang sebuka ilmu, ayo nama. Ilmu naon. Tuh ada yang. Jadinya malah mun sian teh hitu. Anjing, waduh, sumpah. Hitu sia-sia oci, anjing, bau. Kalau gitu, gila. Atau etam di tukang naon ah, mung sih nahu. Kau tong hitu tak tuh apa? Tahu? Ada bongan sahat, tuh ada jalan kadiya. Atuh nah, atuh buat kadiya berarti nyawa. Atuh dah. Aduh anak. Ih anjir bau itu. Sanu itu teh iya teh aduh. Ente. Dari ini tuh kurang mah melepas sungkul. Ih si Oci amit-amit gering gitu bencong bau ih. Iya meren ah. Muah balik. Kok ayah naon kok sing kungu. Ayah bodas tadi di tukang ayah. Ini bodas naon. Ih. Ayo embung.
Enggak saya nama balik ya. Balik mana mah yang balik. Iya Bapak, iya Bapak San. Geus teu puguna rasani mah geus. Aing geus boga ilmu ya kamari aing. Iya. Ama ya urang lah. Iya. Aci. Naon? Babacaan bisa babacaan teu? Ya bisa tuh. Heh, sok babacaan. Babacaan naon da ka jurig mah? Heh, sok we naon da jurig mah salieunan ku babacaan oge. Tuh anjing. Naon eta teh? Cina tadi geus jadi. Geus jadi. Geus jadi. Leupeut mah. Daun. Leupeut. Leupeut. Urang mah teu moal leupeut tadi ge. Moal lagi sosis. Kunaon? Sosis, satu sosis. Astagfirullahalazim, sosis mah. Sosis, sosis. Pan boga sosis mah tuh. Henteu ye. Hok tengali ke tukang, hok tengali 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 tukang. Kunaon, kunaon. Hok kunaon, hok kunaon. Bong bong amung. Eh, bong bong bong. Kunaon? Bong ai. Balik ah, bong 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 ah. Sorana siga lalaki. Siga lalaki dia tuh tadi sana tadi ge jadi lalaki nah jeung ua-ua kitu ih. Wah sieun da pokon mah. Kumaha pokona teh geus teu geus teu daek cicing ah, layu gancang gerah. Mun taek turun ti heula ah. Anjing heula ah, goblok. Heuh, yap. Ya atuh ulah kitu wae ulah jeung sieunan atuh da unan naon ih. Sok mararane. Sok buka jaketna, buka jaketna. Buka jaketna. Heeh. Ini sampai geuna dia. Deh. Istighfar, istighfar. Yeah. Kurang sare meureun mah ngeuh, Ci. Nya. Lain mah salah kurang sare nah air bieu ningali teh ningali naon? Eta eta naon? Eta nu ditukang tadi. Itu cengkreng, itu cengkreng meureun mencos ki itu cengkreng. Tadi hati mah. Sorang pula au au au. Ngomong sae tadi. Doanya Bensong teh pan sok keluar tengah peuting mah nyeuseun kana ku juring. Ada anggur ini mongan-mongan kitu mah lok-lokan sieun. Lok-lokan naon? Nu lok-lokan mah sosis. Lok-lokan lok-lokan. Balik. Buruk enggak pakan bong. Enggak sayu balik biasa. Oh, atuh gancang-gancang we. Enggak balik, enggak biasa deui, biasa deui. Anjing, goblok setan jeung anjing. Ora setan. Iya teh. Hobora. Rahasia. Mari. Iya naon-naon ieu teh? Irah ieu ka dieu na. Tadi kayak melu di tukang di dia tuh nyumput. Sorry guys ya, gue lanjut pakai kamera HP soalnya ini kameranya habis baterainya, guys. Ci ampura, ampura, Ci.
Ci ulang ngomong atuh Ci. Ya oh. Begitu ke arah rawuh mana di lalu ngitan. Jadi teh, jadi kita teh gini. Elek nge-review Oci gitu, tapi tungtungnya orang teh yang ngeprank Oci gitu. Jadi matakna ya kita berhasil ngeprank bro, berhasil. Sawadikap, mantap. Baru kali ini gue ngeprank anjir. Baru kali ini gue ngeprank bencong. Baru kali ini sini jarang ngeprank bareng gue, dia balas dendam. Anjir. Baru kali ini juga kameramen gue ngeprank di pocong. Baru kali ini juga bencong ngeprank. Bencong ngeprank, siun ayah. Iya nggak tombol ke hatu, oh tikudrat. Kasar. Gue satu jadi lalaki doi atuh. Awan atuh. Awan doi. Oke guys, anehnya. Jangan lupa subscribe, komen dan likes, oke? Okay? Ci, mungkin ada pesan-pesan terakhir dari Oci. Ulah daek papangi jelema ieu gelo kabeh. Kadenge, kadenge, kadenge. Halo.